Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kalawan nyebut asmana Gusti Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat alit di akhirat hungkul. Alhamdu ari sadaya puji anu opat perkara eta lillahi tetep kagungan Gusti Allah. Eta lillahi tetep kagungan Gusti Allah Rabbil alamina anu mangeranan sakabeh alam. Wabihi jeung mung kalawan Gusti Allah nasta'inu nyuhungkeun pitulung kaula ala umuri dunya kana pirang-pirang perkara dunia wadini jeung agama. Wabihi jeung mung kalawan Gusti Allah nasta'inu nyuwun pitulung nyuhunkeun pitulung kaula ala umuri dunya ka pirang-pirang urusan dunia wadini jeung agama. Wa shalla jeung mugia paring rahmat sinareng ta'zim. Wa shalla jeung mugia paring rahmat sinareng ta'zim. Saha Allahu Gusti Allah. Wa sallama jeung mugia paring kasalametan saha Allah. Ala sayyidina kajunjungan urang sadayana. Ala sayyidina kajunjungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kanjeng Nabi Muhammad. Gitu. Khotamin nabiyina. Itu ngekam itu. Yes. Khotamin nabiyina anu janten pungkasana pirang-pirang nabi. Anu janten pungkasana pirang-pirang nabi. Wa alihi eta di luhurna tadi wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Wa alihi jeung ka kulawargina Kanjeng Nabi. Wa alihi jeung ka kulawargina Kanjeng Nabi. Wa sahbihi jeung ka pirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi. Jeung ka pirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi. Ajma'ina tegesna sakabehna. Ajma'ina tegesna sakabehna. Wala haula jeung teu aya daya. Jeung teu aya daya ngajauhan maksiat atau jeung teu aya daya nya ngajauhan ngahindar tina maksiat eta maujud. Jeung teu aya daya ngahindar tina maksiat eta maujud. Wala quwata jeung teu aya kekuatan pikeun ngalakonan taat eta maujud. Wala quwata jeung teu aya kekuatan pikeun ngalakonan taat eta maujud. Illa billahi anging kalawan pitulung Gusti Allah. Anging kalawan pitulung Gusti Allah. Al-Ali anu maha luhur saha Allah. Al-Ali anu maha luhur saha Allah. Al-Azimi tur anu maha agung. Gitu. Yang ngalogatna sakitu. Nah, ini penjelasan. Bismillahirrahmanirrahim. Tah di dieu tina kawit bismillahirrahmanirrahim. Musonep di dieu ngawitan maca bismillahirrahmanirrahim
ieu teh ku sabab naon? Ku sabab tabarruk atanapi musta'inan. Jadi musonep teh hayang ngalap barokahna maca bismillahirrahmanirrahim kumargi uninga musonep teh yen saenyana maca bismillah teh ganjaranana ageng pisan gitu. Wa au musta'inan atawa nyuhungkeun pitulung gitu. Jadi da urang teh ngalakonan taat sareng ibadah teh teu leupas tina ngaranna taufik. Ai taufik teh nyaeta khalqul qudrati lil abdi ala taat. Gusti teh nyiptakeun ku urang kawasaatana pikakuatan pikeun urang teh daek ngalakonan kataatan. Jadi urang teh ulah pedah-pedah ibadah da saleresna mah urang ibadah ge eta teh dibantosan keneh ku Gusti. Tah. Saacan dijelaskeun langkung payun, langkung jero deui, urang teh kudu nganyahokeun yen saenyana anu di luhureun garis, ieu tah luhureun garis, ieu teh namina matan safinah. Anu di handapeun garis ieu namina teh nyaeta syarah kasifatus saja. Gitu. Supados uninga gitu nya. Tadi anu di luhur teh nyaeta kitab Safinatun Najah tah ieu karanganna teh Syekh Salim bin Abdullah bin Sumair Al-Hadrami. Oke, Google. Beliau teh eta teh orang Yaman. Tapi ngantunkeun nama di Indonesia. Tepat nama daerah Betawi tahun 1270 Hijriah. Anu ngarang ieu teh janten ngantunkeun nama di Indonesia keneh gitu. Tah anu di handapna anu ieu handapeun garis ieu punten-puntennya ika coret kitabna. Ieu handapeun garis teh namina syarah kasifatus saja. Anu ngarangna teh nyaeta Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani teh orang Indonesia keneh orang Banten. Anjeunna teh ngantunkeunana teh dina tahun 1888 Masehi. Hijriahna nya teu jauh benten. Sekitar 1800 itulah kitu dina keterangan ieu teh. Tah gitu. Janten supados uninga mana sapinah ieu sapinah. Mana kasifatus saja ieu kasifatus saja. Pami dina kitab anu biasa kurasan dina Haromen anu di tengah namina kasifatus saja, anu di sisi namina Safinatun Najah gitu. Uihan deui bismillahirrahmanirrahim ieu teh tadi teh tos diterangkeun ngalap barokah oge nyungkeun pitulung. Ini Pak sampurna, Pak. Gitu. Sampurna mil. Teras deui di handapna nyungkeun pitulung Gusti Allah. Aya keterangan yen saenyana gitu nya yen saenyana naon tadi teh aya hadis dina hadis Abu Daud diterangkeun. Ieu hadis Abu Daud teh bahasana kullu amrin ribalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar au aqta'u au ajdamu. Saben-saben perkara anu ngagaduhan tingkah kasayan la yubda'u anu teu dikawitan dina tingkah kasayan eta teh kalawan bismillahirrahmanirrahim maka eta perkara teh abtar teh nya kurang barokah. Aqta ajdam sami eta teh artina kurang barokah di tafsiranana teh. Kubargi kitu urang dina ngalakonan kabeh perkara kedah dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim supados kenging kabarokahan gitu. Sampurna oge tur barokah gitu. Terus deui di dia ya. Aya alakinya sudah khalat mananya anu tuh ieu tuh. Abtar teh nyaeta waktu udan bi anu putus ekorna. Aqta teh nyaeta anu kapegat anu kapotong leungeunna atawa salah sahiji leungeunna, dua leungeun atau salah sahiji. Ai ajdam teh nyaeta anu kapegat anu kapotong tangan wakila adzahibu al anamil leungit ramo-ramona gitu. Mata kedah dikawitan teh ku bismillah supados kenging kana kabarokahan tur kamanfaatan. Sampurna can tentu barokah.
jantan kitu supados kenging kabarokahan dikawitan ku bismillah gitu. Terus alhamdulillah dida alhamdulillahirabbil alamin muji sakabeh. Jadi ngaran alhamdulillah teh muji pikeun Gusti Allah anu ngagaduhan sakabeh alam, anu mangeranan, anu ngarajaan. Ari ngaran alhamdulillah teh cenah nyaeta atsana'u bil kalam alal jamil al ikhtiyari ma'a jihati tabjil wa ta'zim gitu. Sawaun kana fi muqabalati nikmatin amla atawa henteu gitu. Naon ngaran puji hamdu teh nyaeta muji kalawan cariosan kana zat anu sae atawa kana kahadean bari jeung ikhtiar teh teu kapaksa memang karena kahayang nyalira ma'a jihati tabjil bari ngagungkeun gitu wa ta'zim tegasna mah ngagungkeun. Jadi muji teh ngucapkeun sifat-sifat anu hade bari ngagungkeun, tapi lamun ngucapkeun sifat anu hade bari ngece eta ngaranna ngece lain muji gitu. Boh eta teh dina muqabalati nikmat pedah urang menang nikmat atanapi henteu ta ari ngaran puji teh eta teh hak pikeun Gusti Allah gitu. Teras deui bari nyantai we mangaos nantinya. Iya. Cek Imam Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi itu berarti lamun misalkan bahasa An-Nawawi lain Nawawi tapi An-Nawawi ieu anu dimaksud teh nyaeta Imam Nawawi anu Damaskus sanes anu Banten. Imam Nawawi Damaskus teh anu ngarang kitab Minhajut Thalibin, anu ngarang kitab Al-Adhkar Nawawi eta. Disunahkeun cenah maca alhamdu teh fi batidail kutub al-musannafati dina kawitan pirang-pirang kitab anu dikarang. Jadi lamun saumpami hayang ngarang kitab teh disunahkeun gitu tah. Disunahkeun nya sae gitu tah. Wa qadza fi ibtida'i durusin mudarrisin nya kitu deui disunahkeun pikeun jalma-jalma anu deuk ngawitan diajar gitu. Jadi mun diajar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah gitu. Wa qiraati talibin baina yadail muallimin jeung oge macana santri ka dina payuneun jalma anu ngajar gitu. Boh eta teh macana teh hadis, fikih atana bisa jabina gitu. Pang sae-saena ungkapan dina masalah alhamdulillah teh nyaeta alhamdulillahirabbil alamin gitu. Tapi aya sapalih pendapat ulama anu nyarioskeun yen saenyana cenah pang sae-saena pujian ka Gusti Allah teh diucapkeun alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah eta anu sok dianggo dina sabaraha salat saat acan doa kitu cenah. Tas kitu rengse tu aya deui seueurnya keterangan teh aya alhamdulillahi bi jami'i mahamidihi kulliha ma'alim tu min hawa malam a'lam gitu. Seueur pokona mah perkawis tentang puji teh. Terus dina penjelasan wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin ieu teh intina pangna bihi dipayunkeun teh intina supados aya faedah taksir atanapi ikhtisar taksis. Jadi bahasana ditambihan mung wabihi jeung mung kalawan Gusti Allah. Tapi lamun misalkan saparantos nasta'in misalkan ditulisna wa nasta'inu bihi jadi artina teh jeung nyuhungkeun pitulung kaula bihi kalawan Gusti Allah. Jadi saya meminta pertolongan dengan pertolongan Allah. Bisa jadi pertolongan jeung nu sajen ge diikutkan tapi aya faedah bihi ditakdimnya diheulakeun si bihi teh ieu aya faedah ikhtisar jadi ngahususkeun jeung kalawan pitulung Gusti we hungkul gitu tanpa yang lain gitu. Jadi fungsi ngaheulakeun makmul teh bisa jadi takhsis mengkhususkan hanya karena Allah saya meminta tolong gitu. Matak dina sarahna telepat wabihi la bi ghairihi kalawan Gusti Allah henteu jeung sajena gitu maksudna teh. Nasta'inu nyuhungkeun pitulung kaula ainat lubu tegesna mah nyuhungkeun kaula al maunata kana pitulung. Jadi saya itu meminta pertolongan gitu. Ya. Ala umuri dunia wadin kana urusan-urusan dunia oge urusan akhirat gitu. Jadi urusan naon wae ge ka Gusti nyuhungkeun
ulah urusan akhirat ka Gusti ari urusan agama anon urusan dunia ka kolot gitu. Praktek gitu. Yutlaku ad-dinu lugotan ala ma'anin kathiratin. Jadi ma'anin ieu teh igot mentahal jumu cuman kuduna mah sim guer munsharif tapi tasi tanwinna teh ieu teh tanwinna lain tanwin tamkin tetap ieu teh sim guer munsharif karena tanwin ieu teh gaganti tina ya anu dipikeun. Sekilas tentang nahwu sorof lah. Jadi ari ngaran din teh naon sih? Ad-din, ad-dinu nasiha, din teh naon sih? Aya dunia, aya din gitu nya. Iya. Ternyata dia dijelaskeun ad-din gitu nya. Din teh nyaeta secara bahasa seueur artina teh aya kalana din teh nyaeta taat maksudna mah taat, ibadah, pembalasan, perhitungan eta ngaranna din. Jadi aya kalana din teh taat, ibadah atau pembalasan atau hisab hitungan amal. Sedangkan din menurut bahasa, menurut syara istilah nyaeta naon si din teh sesuatu yang memang ku Gusti Allah teh disyariatkeun ngalangkungan lisana Kanjeng Nabi mangrupakeun hukum-hukum Islam gitu. Eta anu dinamikeun din. Jadi hukum-hukum syariat teh eta teh agama. Datang ke sini aja Wasumya dinan li annana nadinu lahu nah orang teh ngaranan ieu din karena orang teh kudu nuturkeun manut nadinu teh manut na takidu ngayakinan. Nadinu teh na manut aina takidu tegasna mah ngayakinan wanan kudu bari nuturkeun gitu. Ngayakinan bari dituturkeun ku urang eta hukum-hukum teh. Nah, oge bisa diaranan din teh nyaeta millah gitu. Millah ta Ibrahim misalkeun nya eta teh millah teh din agama, millah ge agama cuman kieu maksudna mah min haitsu annal malaka yumlihi. Nah abet diaranan millah karena malaikat teh macakeun gitu. Macakeun ieu ka Kanjeng Nabi ayulki tegasna mah ngajatuhkeun teh nya macakeun. Menjatuhkan bukan berarti menjatuhkan Kanjeng Nabi nya teu, tapi maksudna teh menurunkan gitu, menurunkan wahyu gitu, menurunkan ajaran syariat yulkihi ala rasuli ka Kanjeng utusan Rasulullah gitu. Wa huwa yumlihi alaina sementara Rasul teh anu ngajarkeun ka urang gitu. Ieu teh ngaran-ngaran agama sebenarnya mah supados uninga. Wa yusamma idon syar'an wa syariatan min haitsu annallaha syara'ahu lana ay bayyanahu lana ala lisani nabi diaranan oge syariat syar'an karena Gusti Allah teh nyareatkeun ka urang sadayana tegasna mah martelakeun ka urang sadayana ngalangkungan lisana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kasimpulanana ngaran agama teh di bahasa Arab mah aya kalana din kahiji, aya kalana millah kedua, aya kalana syar'an, aya kalana syariatan. Nah, karena ada filosofinya masing-masing begitu. Terus cenah aya lajenganana wa sallallahu wasallama gitu. Gusti Allah teh maca shalawat atau Nabi bersolawat wa salama jeung bersalam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tah ieu maksudna kumaha? Ari ngaran shalawat teh gitu nya. Tah anu dimaksud shalawat dina syarah ka sifatu saja nyaeta Gusti Allah teh nambihan ka Kanjeng Nabi atfan kana sifatnya wa aziman jeung ngagungkeun wa ta'ziman jeung bari ngagungkeun gitu nya tur ngagungkeun gitu. Wa salama terus ari ngaran salam teh maksudna naon nyaeta Gusti Allah teh nambihan ka Kanjeng Nabi tahiyatan penghormatan anu agung uzma teh anu agung. Balagot ada rojata al-kuswa anu mana tahiyat penghormatan ieu teh nepi ka darajat tungtungna gitu maksudna teh gitu nya mudah-mudahan tiasa dipaham. Teras deui Kanjeng Nabi gitu nya. Gusti Allah teh macakeun shalawat teh ka Kanjeng Nabi ala Sayyidina Muhammadin gitu. Langsung we diringkasnya. Ala Sayyidina Muhammadin wa huwa afdalu asma'ihi. Muhammad teh pangsae-saena asmana Kanjeng Nabi. Anu ngaranan Kanjeng Nabi teh nyaeta saha anu mere aran ka Kanjeng Nabi teh nyaeta akina Kanjeng Nabi. Saha akina teh nyaeta Abdul Muthalib iraha masihan Nabi Muhammad teh dina poe ka-7 tina kalihrana Kanjeng Nabi
gitu. Nah pangna diaranan ku akina kusabab ramakna tos ngantunkeun sapayu non samemeh Kanjeng Nabi dilahirkeun gitu. Jadi weh ku akina di ieu teh di pasihan nami teh Muhammadun maksudna mah orang yang selalu terpuji. Nah, karena ngilukeun wajan fa'alati li taksir jadi pujiannya banyak gitu. Lamun ngaranna Mahmud mangan hiji hungkul dipujina sakali. Gitu. Pernah ditaros akina Kanjeng Nabi teh nah pangna diaranan Muhammad cenah 5 samaitahu Muhammadan nah anjeun teh Abdul Muthalib ngaranan Kanjeng Nabi teh atawa incu anjeun teh ku aran Muhammad walaysa min asma'a baika wala qomika padahal ngaran Muhammad teh lain tina aran-aran turunan buyut-buyut eyang anjeun oge lain ti kaum anjeun teh aya nu ngaranna Muhammad teh cenah. Terus dilawalerna teh kitu faqala terus ngajawab saha Abdul Muthalib cenah kieu jawabanna teh wanarana teh nah urang buat ngaranan kitu teh rojautu ngarepkeun kaula ayuh mada kana yen dipuji saha Kanjeng Nabi teh incu kami cek Abdul Muthalib teh fisama'i di langit wal ardi jeung di bumi mudah-mudahan atuh namakan sebuah doanya jadi nama itu adalah sebuah doa. Jadi ulah ngaranan sagawayah budak teh ulah pedah-pedah dina Al-Qur'an ngaran saha Toni papanjangan Syaitoni ya goreng gitu tah. Karena nama itu doa. Ngaran saha Una papanjangan Fir'auna goreng eta ge. Jadi anu hade sanajan dina Al-Qur'an tapi nu hade gitu. Gitu nya. Ngaran saha gitu Solih misalkan Soleh mudah-mudahan jadi budak soleh. Ngaran saha Rizki mudah-mudahan budak teh pembawa rezeki. Jadi ngaranan budak teh anu sae eta teh kewajiban kolot anu janten hak pikeun budak ngaranan budak teh anu sae gitu. Tah ternyata kusabab harapan Abdul Muthalib teh supaya Kanjeng Nabi dipuji di langit jeung di bumi ternyata waqad haqqaqallahu raja'ahu ternyata bukti yang sanyana Gusti teh ngaijabah nganyatakeun karena pengharapan Abdul Muthalib gitu caritana teh. Wakila al-musammilahu bidzalika umuhu jeung aya hiji kilian anu ngaranan saha tadi teh anu ngaranan Kanjeng Nabi kalawan aran Muhammad teh nyaeta indungna lain akina gitu. Tah ieu beda deui caritana teh cenah caritana teh aya malaikat dongkap ka Siti Aminah terus geus kitu teh nyarios ka Siti Aminah si malaikat teh ngomongna kieu hamalti bi sayyidil bashar fasammihi Muhammadan anjeun teh tos ngandung kalawan ngandung saha ngandung junjungan atau tuan raja nama nungsa sok ku anjeun aranan ngaranna teh saha Muhammad gitu nya eta carita sakedik. Terus dikawitan alhamdulillah sholawat karena memang supaya aya bentuk rasa syukur urang teh gitu bentuk syukur urang teh ngamalkeun sholawat dina kawitan teh bahasana kieu dina hadis ku diteraskeun abdi hai kaula jadi hai kaula kula gitu nya hai hamba kaula cenah kitu jadi miceun huruf miceun ya mudhof ya imunada dipiceun lam tashkurni cenah anjeun teh moal disebut syukur ka kaula idza lam tashkur di mana-mana anjeun teh teu bisa nyukuran man ka jalma ajraitu anu parantos ngalirkeun ngajalankeun ngalempangkeun kaula anikmata kana nikmat ala yadaihi kana luhureun panangana si man kana luhureun panangana si man maksudna mah kieu urang teu bisa diaranan jalma anu syukur lamun urang teu bisa bersyukur ka jalma anu parantos janten wasilah pikeun urang naon nampi nikmat gitu. Jadi ulah pedah-pedah bisa ngaji geus kitu mohokeun kana guru kitu teu meunang poho ka guru teh karena eta kufur nikmat salah sahijina gitu. Bahkan aya hiji keterangan man lebih simpelna man lam yaskurinas lam yaskurillah sing saha jalma anu teu bisa syukur ka manungsa maka teu bisa syukur ka Gusti Allah teu aranan syukur we gitu. Mata kudu bisa orang teh nyukuran sing eling orang teh pasihan nikmat ku saha ku Gusti ngalangkungan saha eta teh kudu diemutan ulah bedegong jadi jelema intina kitu wala syak jeung teu diragukeun nah urang pangna maca sholawat teh kieu karena Kanjeng Nabi teh jadi perantara jadi urang kudu rasa syukur ka Kanjeng Nabi dilahirkeun gitu nya
Kanjeng Nabi teh janten perantara anu agung, al-wasithah al-uzma lana pikeun urang sadaya fi kulli nikmatin dina sakabeh nikmat. Lamun saumpami eueuh Kanjeng Nabi mah moal aya dunya jeung eusina, moal bisa urang panggih jeung pamajikan jeung salaki, moal bisa urang boga budak, moal bisa urang boga indung jeung bapak, karena memang duniana teu aya. Tah diciptakeun dunia teh kumargi ayana Kanjeng Nabi. Bahasana ceuk dina kaul ulama laulaka ya Muhammad jenanya. Oh, bahkan hadis qudsi oge. Laulaka ya Muhammad lama khuliqal alam atau nabi lama khalaqtul alam. Lamun anjeun Kanjeng Nabi cenah moal diciptakeun alam dunia gitu. Kumargi kitu urang kudu syukur gitu, mangayakeun maulid salah sawios nanti ulah dibidah-bidahkeun gitu, beungeut maneh bid'ah. Eueuh di zaman Kanjeng Nabi. Gitu. Bal huwa aslul ijad cenah tuh. Bahkan Kanjeng Nabi teh asalna dina sakabeh wujud likuli makhlukin pikeun sakabeh makhluk. Ieu tah. Adam wa ghairihi, boh Nabi Adam boh sajena gitu. Bahkan aya keterangan deui anu sae. Ya. Pokona mah insyaallah tuturkeun ieu channel, subscribe, like, comment. Ya guys ya. Intina mah kitu. Bahkan diterangkeun dina dawuhna Kanjeng Nabi teh man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaika tusalli alaihi madama ismi fi dzalikal kitab gitunya. Kanjeng Nabi parantos dawuh sing saha jalma anu macakeun sholawat atanapi lebih umum deui bersolawat ka kaula dina kitab maksudna mah diserat sallallahu ala Muhammad gitunya. Lam tazal tapi kudu dibarengan salamnya karena makruh hiji kaul mengatakan makruh teh naon pikaseubeuleuan gitunya kasarna mah. Sing saha jalma anu sholawat ka kaula sayana dibarengan salam dina kitab berarti diserat, maka lam tazalil malaikatu maka malaikat teu eureun-eureun eta malaikat sholawat alaihi kasih itu jalma anu nulis salama si aran aran saya cik Kanjeng Nabi aran kuring eta fi dzalikal kitab dina itu tulisan dina itu buku. Jadi santri imam khususna lamun ngaos meser kitab anu anyar sok serat sholawat didinya teh atuh sugan-sugan janten saksi urang bersolawat atau peperihun amal garoreng gitunya. Amun misalkeun Rasul apal maneh kalakuan kitu patut mah ceurik sigana amun aya keneh mah ningali umatna kieu teh mantak sok atuh peperihun urang teu bisa ngamal anu sae, mudah-mudahan atuh urang teh kitu tah malaikat teh ngadoakeun urang sholawat, sedangkan mau pikaulinnya sholawatnya bisa jadi doa gitu tah, doa atanapi magfirah gitu. Mudah-mudahan urang dihampura gitu tah. Urang dibere sholawatku para malaikat itunya sholawatnya doa gitunya sing daek gitu. Teras deui naon deui teh fi ma'na hadzal hadis aiman kataba salat wa shalah aqra salat al marsumah fi talifiha pilih nuri sanatin lam tajal malaika tad'ulahu teh cenah bahasa nanti gitu. Jadi didoakeun nanti ku barokah jeung dipentakeun hampura gitu. Wa fi qaulin manya jadi shalawat anu diartikeun ku Abdul Muti mah dipentakeun barokah tur dipasihan panghampura gitu nya. Sing paham itunya subscribe, like, comment, share gitu. Khatamin nabiin kita tinggal dina tulisan khatamin nabiin kan ya di luhurnya Kanjeng Nabi teh anu janten pungkasan para nabi, boh dibaca khotami boh dibaca khotimi lang bebas bukan nama gitu sami artina pungkasan gitu. Wal kasru asyharu maca kasru lebih masyhur khatimin nabiyin gitu. Maksudna mah pungkasan para nabi teu aya nabi saparantosna Kanjeng Nabi dina wujudna gitu. Di anu secara diitibar sanajan keteh aya di nabi terakhir nyaeta Nabi Isa, bukan berarti nabi terakhir maksudna mah dina wujudna lahir ka bumi mah nyaeta Nabi Muhammad sanaos engke teh aya di nabi nyaeta Nabi Isa karena hirup keneh ke dibangkit diturunkeun deui ka bumi. Tapi anu dianggap nabi terakhir nyaeta Nabi Muhammad karena terakhir keluar. Pahamnya? Mudah-mudahan bermanfaat, subscribe gitu. Urang teh maca sholawat teh lain mung saukur ka Kanjeng Nabi hungkul kedah emut ka para kulawargina gitu. Ka kulawargina anu mana? Kulawargina ge eta teh memperjuangkeun estafet agama ka urang gitu. Deui tadi teh lamun urang teh bisa syukur ka jelema maka teu syukur ka Gusti. Kufur makana kufur nikmat lain kufur Islam. Tah salah satu anu nyandak agama Islam teh nyaeta diestafetkeun ku para kulawargina oge para sahabatna Kanjeng Nabi.
Kumargi kitu urang kudu syukuran nyata ngamacakeun sholawat oge ka para kulawargina Kanjeng Nabi wasahbi jeung para sahabatna Kanjeng Nabi. Di dieu dijelaskeun ngaran alihi teh keluargana teh nyaeta jami'u umatil ijabah, nyaeta sakabehna umat ijabah. Jadi aya umat ijabah, aya umat dakwah. Umat dakwah teh nyaeta jalma anu jadi sasaran objek dakwah. Boh kafir boh Islam, tapi umat ijabah teh nyaeta jalma-jalma umat anu janten sasaran objek dakwah bari narima Islam, maksudna mah asup agama Islam. Tak ieu ngaranna umat ijabah. Di dakwahan karek daek asup. Ijabah teh kan konfirmasi gitu nyembadanan asup. Aya hiji keterangan keluargana teh nyaeta sakabehna umat ijabah. Keluarga Kanjeng Nabi berarti urang teh dulurna Kanjeng Nabi aya kitu mah tuh. Bahkan dikatakan dina hadis nate alu Muhammadin kulo takin ai keluargana Kanjeng Nabi teh nyaeta sakabehna jalma anu bertakwa. Tah ieu teh pantes teh bahasa keluarga Kanjeng Nabi dina alihi keluargana Kanjeng Nabi alihi sakabehna jalma bertakwa teh dina makom doa lamun urang ngadoa. Walau asin sanajan jalma doraka karena jalma doraka leuwih butuh kana doa bisina teh manehna teh dihampura gitu. Mantap urang kudu singnya ka jalma-jalma anu doraka teh. Lainnya kudu terus dibere duit supaya teu kabeakan dina masalah mabokna gitunya ganjana dibere deui karunya teu non karunya misalkeun ulah kitu karunya teh di dieu dalam arti karunya aduh Gusti bisi ngedeuketan ka neraka gitunya gitu sanajan anu apal bisa jadi anu soleh asup neraka anu bangor asup ka surga karena teu apalnya husnul khotimah jeung suul khotimah anu nyaho iwal teh Gusti gitunya. Sanajan urang ngaji jadi kieu ngaji mah dengan urang ngerasa leuwih hade tibatan batur ku sabab urang ngaji eta nu goreng gitunya bisa jadi urang eta ujub eta ngeruksak kana sakabeh amal ibadah urang gitu. Tah lamun keluarga Kanjeng Nabi dina masalah konteks zakat maka anu dimaksud teh nyaeta keluargana Kanjeng Nabi tina turunan Bani Hasyim jeung Banu Muthalib nyaeta para habaib para syarifah gitu. Mudah-mudahan dimanfaat di pengajian. Wasahbihi lain pengajian ieu mah sharing we gitu dari ilmu macan sabaraha. Wasahbihi jeung oge para kulawargi para sahabatna Kanjeng Nabi. Sahabat teh saha nyaeta jalma-jalma anu kumpul jeung Kanjeng Nabi bari kayaan iman. Kumpulna teh lain samemeh janten Rasul tapi saparantosna janten Rasul nyaeta dina umur 40 tahun eta teh ngaranna sahabat gitu. Gitunya. Teruslah lamiting kena ajmaina tegasna sakabehna ya ta ieu tarkibna teh nyaeta janten taukid pikeun alihi wasahbihi kitu nya wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim maksudna ma ay la tahulu an maksiatillahi illa billahi wala quwata ala taatillahi illa bi'aunillahi hakadza warada tafsiruhu anhu alaihi salam an Jibril afadahu syekhuna Yusuf As-Sanbalawini. Maksudna mah ngaran la haula wala quwata illa billah ieu teh artina teu aya pindah tempat berpindah. Jadi la tahula gitu kita kela. Ieu teh salah harokah la ala sawab ieu teh lepat harokatnya la tahawula gitu kedah nama la tahawula teu aya pindah atanapi menyingkir ngahindar an maksiatillahi tina maksiat ka Gusti Allah illa billahi angin kalawan pitulung Gusti Allah. Jadi urang daek ngalakonan ibadah daek ngajauhan maksiat ieu teh teu lepas tina pitulung Gusti kabeh wala quwata jeung teu aya kekuatan eta maujud sama sekali ala taatillahi kana taat ka Gusti Allah illa bi'aunillahi maksudna mah kitu angin kalawan pitulungna Gusti Allah. Tak ieu teh penafsiran kitu teh aya tafsiranana ti Kanjeng Nabi ti saha maksudna mah Kanjeng Nabi teh ti malaikat Jibril gitu. Jadi teu sagawayah misalkeun urang ngalogatan kitab teu sagawayah kudu kieu ya kudu kitu. Ulah asal-asalan gitu. Kudu apal guruna saha, kudu apal ti mana gitu. Al-Ali anu maha luhur maksudna mah al-azimi anu maha agung. Ali teh nyaeta luhur derajatna anu dibersihkeun tina sakabeh salian ti Gusti Allah. Al-azim teh nyaeta anu ngagaduhan sifat agung gitu nya jeung keperkasaan kebesaran gitu nya maksudna. Kalau kekecilan wallahu alam. Itu yang Mas Adim.
wa tanzim wa inna ma atal musannif bil hauqalah li ajli tabari minha fa hadhihi alamatul ikhlas. Jadi urang musannif di dieu teh ngadatangkeun hauqalah nya eta hauqalah teh bacaan la haula wala quwata illa billah eta teh ngaranna hauqalah. Lamun la ilaha illallah eta teh ngaranna tahlil, lamun subhanallah ngaranna tasbih, lamun alhamdulillah ngaranna hamdalah gitu. Lamun Allahu akbar ngaranna takbir gitu. Ieu istilah kudu apal. Hauqalah teh nyata la haula wala quwata illa billah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngaranna istirja. Nah apangna musannif teh ngadatangan la haula dina kitabna nuliskeun lafaz la haula teh karena li ajli tabari minha, karena memang merasa urang teh terbebas, tidak punya gitunya. Tidak punya yang namanya kekuatan. Jadi akhirnya ngadatangkeun la haula wala quwata, teu aya daya jeung upaya urang-urang ieu kitab. Teu aya daya upaya urang nyieun ieu channel YouTube Jurnal Santri Aswaja. Matak channel subscribe. Matak channel itu subscribe, terus share, komen, like gitu. Dina sejak tah kudu niatan oge subscribe teh niatna teh supaya ngadukung kana ilmu gitu. Lillahi ta'ala oge gitu. Da urang ieu ge sami itu. Ngaji pengajian kieu lain pengajian tadi diskusi antara napi berbagi sedikit ilmu, karena ilmu mah nu bisa nu loba nya, wa ma utitu minal ilmi illa qalilan kan, saeutik ilmu nu dibere ku Gusti mah saeutik ewang we gitu. Nah sok subscribe ibadah, insyaallah jadi ibadah lamun diniatan ibadah sare wae ge bisa jadi ibadah lamun diniatan ibadah kamu di subscribe gitu kan. Nah, niatan ibadah li ajli tabarri minha fa hadhihi alamatul ikhlas gitu tah. La haula teh itu alamat ikhlas karena memang teu bogana naon ikhlasnya urang karena Allah Subhanahu wa taala. Gitu nya sahih amalaka bil ikhlas wa sahih ikhlasuka bit tabarri minal hauli wal quwat gitu. Sebagian ulama mengatakan demikian. Sok benerkeun amal anjeun teh ku ikhlas, sok benerkeun ikhlas anjeun teh ku ngarasa teu bogana naon atau ngerasa teu aya kekuatan. Tabar itu merasa lebaran teh terbebas gitu nya. Tina haul jeung kuat, tina daya upaya gitu. Bahkan aya mengatakan tanaman surga oke salah hijina la haula wala quwata illa billah. Bahkan aya keterangan salah sahiji jalbu rezeki teh nyaeta maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tuh iya. Idan aja. Tulamun aya jelema cenah bahasana di dieu dina keterangan dina hadis fil khobar aidon idza nazala bil insan muhimun wa tala la haula wala quwata illa billahil aliyil azim salasamiati marratin farrajallahu anhu ay aqalla hadzalika. Lamun aya jalma anu aya kepentingan atau aya kabingung kasusah anu matak anjeunna teh prihatin bingung terus maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, sebenarnya mah la haula wala quwata illa billah ge cekap la haula wala quwata illa billah macana teh 300 balikan, maka Gusti Allah teh bakal melapangkan dadanya atau mempermudah farij itu mempermudah menyelesaikan masalah. Ai aqalah tegas nama bakal nyeutikeun Gusti Allah teh kana masalah nu tadi gitu. Tah cenah bahkan dina aya keterangan man qala kullu yaumin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim mi'ata marratin lam yusibhu faqrun abada. Eta cenah sing jalma anu maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim unggal poe mi'ata marratin 100 kali maka moal kageunaan kudu ngaranna fakir abadan dina salawasna kitu intaha. Sekian mungkin anu tiasa didugikeun ku sim kuring mudah-mudahan manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.